Nah iyalah urusan ilmu. Jangan bangun negara, jangan ramekan dunia. Kira-kira sekolah nage, lamun bupati orang sekolah nage di Australia, lamun sababaraha pejabat sekolah nage selain di Indonesia deh, nu di Amerika, anu di Jerman. Kula kamari kedatangan keluarga Gus Dur, adina Gus Dur pangletikna di Jerman nage lila. Tadi aya orang Ciganjur datang ke imah, cerita tadi pisang. Sarakolana teh di Perancis, anu di Inggris. Ya Allah, ya Rabbi, hebat batu mantap negara maju teh ku sebab sakola. Lamun kuari negara dipasrahkeun ka Haji Pendi, sakolana kelas 3 teu naek-naek. Dek dikamanakeun ieu negara. Dek dikamanakeun. Aduh badak alhamdulillah aya nu palalinter. Jadi berame. Nah, dengan ilmu dunia dibangun rame. Tapi lamun urang hayu-hayu ilmu kos kitu bae tah, engke bakalna kabalinger, pinter ngan kabalinger, bingung nu aya. Capayanana dengan sakadar tahta jeung dunia, harta sakitu bae geus. Tibi miti ngahayal boga sepeda, hayang boga motor, hayang boga mobil. Imah, mimiti imah kayu, imah tembok beton, istana. Memajikan. Anu tadina hideung hayang ganti rada putih. Boga hiji, 2 lah, 3 lah. Sobodo lah, sarekan elos lah. Geus bae kos kitu tah urusan dunia mah kos kitu bae kajen kumaha ge kitu bae. Teu jauh ti kitu. Bae. Wassalam. Geus, harta nu sakitu lobana anu meunang kekerot, anu meunang sukat sikut teh ditinggal. Jabatan anu tadina pohara ditinggal. Tahta ditinggalkeun bae geus. Masyaallah karim. Eta duta tadina menang hasil sekolah di Amerika, hasil sekolah di Prancis, di Inggris, di luar negeri. Diterapkeun. Pohara atuh. Ulah-ulah jadi bupati, ulah jadi gubernur, cacakan jadi DPR bae kakayaanna luar biasa. Ngan abri doang anu teu boga kakayaan. Nya nama, jadi garda terdepan. Ya itu bukan naon jabri mantek panggilanna ka sorga nyana. Tak abri, anu bener tapi abri mah. Ya Allah ya Rabb, jangan bangun dunia mah kitu bae. Tapi lamun urang hayang ngabangun mental, urang hayang ngabangun diri kembali karena kebijakan. Dengan bijak urang bisa membangun diri urang. Dengan ilmu orang bisa membangun dunia. Dengan bijak orang bisa membangun diri orang. Ketika orang boga kebijakan, maka orang hayang ngabangun diri orang. Heula kumaha sih ieu lalakon hirup jahoreganan kabeh ge paeh. Sanggeus paeh kabeh ge ditinggalkeun. Pamajikan anu denok teh anu denok. Nu menang ti Karawang teh ya. Eta ge menang mewet sakitu ge. Ayo kurang ditinggalkeun kan balik. Begitu orang maot pamajikan orang ceurik kan, Masya Allah kan. Ceuriknya na sapoe 2 poe. Menang 40 poe lipen masang deui. Ya Allah ya Rabb, nu nyerina mobil Fortuner nu anyar nang meuli urang waktu babarengan keur hirup teh ya dipake bobogohan deui. Ya Allah ya Rabbi, nu kamari ieu urang nu nyupiran kuari nu anyar. Spring bed anu kamari menang meuli pupuasan teh pake gugulingan jeung nu anyar. Goblok. Nyeri hate urang. Masya Allah.
mobil nang meuli urang pakai sesedagan jeung batur, spring bed nang meuli urang pakai gugulingan jeung batur, imah nang meuli urang ngabangun urang dipake hunianana jeung batur. Allah Karim. Dah, Masya Allah, urang ona misalnya lalaki pemajikan nu maot geus tah ulah loba omong teman. Ulah loba. Nah, dengan kebijakan orang bakal bisa membangun diri eta jang ke akhirat, sebab dunia iya dititah diurus jang jembatan ke akhirat. Hirup urang dibere jang jembatan ke akhirat, ilmu urang dibere jang jembatan ke akhirat. Jembatan ke akhirat dibere ku Allah, fasilitas-fasilitas liangna adalah maut. Al mautu babu wa kullu nasin dakhilu. Nah, ieu urang keur nyeun jembatan kan kuat. Melalui ilmu-ilmu keduniaan moal bisa dipakai ke akhirat. Ilmu politik, nu politik da politik di Indonesia, demokrasi pakai ke akhirat moal bisa nyungsem. Ilmu ekonomi menang belajar ti Inggris, menang belajar ti Jerman, ti Perancis. Pokoknya ekonomi menang di sekolahan. Eta teh kapan ekonomi luar daripada Al-Qur'anul Karim dan dipakai ke akhirat teu ceuli datang ka salamet bae ge. Moal bisa. Make budaya kuari, budaya Emrik anu datang ka urang. Naon si Emrik? Ya, diajak bae bodoh terus. Ayo kira pakai kurang ke akhirat mual bisa, nu bisa dipakai ke akhirat mah ilmu kebijakan nu langsung tina Al-Qur'anul Karim, nu langsung tina hadis Kangjeng Nabi anu dikemas ku para ulama-ulama sufi. Karat bakal tenang urang. Geunah. Salah satu contoh kebijakan hiji sahabat teh anu sering didongengkeun ka Kangjeng Nabi, moal lila deui geura-ge aya jelema datang tu belah ditu eta teh penghuni surga. Kabeh neulu barang neulu lah jelemana teh boro-boro make jas. Rudin sendal lage sendalna ditengting make kenca. Pan Haji Pendi mah sendalna kulit. Kulit jangan mah langsung menang nyieun sorangan deh di bojong. Tak guys deh menang 2 poe Kangjeng nyarios deui cek Kangjeng belah dia bakal datang penghuni surga kabeh narangtung ningali bareng ningali si eta deui bae nu kamari. Ya Allah geus isuk dah kumpul deui cek Kangjeng moal lila deui bakal aya nu liwat penghuni surga kieu deui barang tingali eta keneh bae. Ya Allah ya Rabbi kadeleuna hina Rudi tapi Kangjeng Nabi nyaritakeun penghuni surga. Cik Abdullah aing ngendong di imahna lah. Nyawa coba kumaha maca Qur'anna, kumaha tahajudna, kumaha duhana jeung kumaha sapopoena. Langsung datang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Naon Allah. Borek ngendong di dieu. Emang aya naon? Boga masalah jeung di imah. Lah kasinggung itu sia. Sia mang bermasalah bae sabab sairilah hirupna. Ieu jeung masalah jeung sa jeung kolot. Oh teu ada gendong. Alasan doang. Gendong lah. Padahal mah nya dek memperhatikeun kumaha ieu kahirupan sapopoena. Begitu maghrib langsung teh lila isya, mantes isya kakedengan sasarean betingnya nanagog beki ngintip. Ya Allah, eta sahabat sugan maca Quran, sugan tahajud istuning kerek luar biasa. Kerek bae hudang-hudang subuh. Cek Abdullah jak kerek bae. Pacak Kangjeng Nabi penghuni surga sih. Nah, guys, sekarang seperti berang na di deuleu sugan duha janten
Teu salat duha biasa be, malah ngangon embe biasa. Masya Allah. Yes lah. Kadua penting. Malam ieu asana ieu. Maghrib, isya, intip deui. Leuwih parah kerekna. Tibatan nu kamari mah teu pati nyenghor, ieu mah nyenghor. Sebab beurangna tas ngangon embe capek. Wow, ader-aderan tak kerek. Hudang subuh biasa deh bae aktivitas berang ngangon deh bae. Teu karti aya geus ya Kangjeng tapi nyebutkan penghuni surga. Karak dua penting. Tilu nista maja utama. Waduh bener bae ka tilu penting nama leuwih parah. Hiji kerekna pohara, kadua teu robah, kamari mah masih robah, masih ngagigir Allah gitu. Kayak ngigir deui ka dieu. Ieu mah eueuh ngigir. Waduh, kerek teh kerek we. Lamun nyahok si eta lah gitulah. Tah geus tilu penting mah bebeja we. Wa kula balik lah pamit cek teh. Oh, deuk pamit tapi bingung sebenarnya mah. Bingung naon tuh? Aya we kabingung. Coba jelaskeun soal kabingungan naon? Kieu. Dumanta kula ka dieu teh gandenge ucapan Kangjeng. Ai kitu nyarita naon Kangjeng? Ceuk Kangjeng. Pertama, bakal aya nu liwat datang ka dieu penghuni surga ente. Poean kadua cek Kangjeng bakal aya nu ka dieu deui lewat gunung ieu eta teh penghuni surga barang di dieu ente deui. Katilu kali cek Kangjeng bakal aya lewat di dieu ta pinggir gunung ieu ahli surga penduduk surga barang di dieu ente deui. Kula penasaran teu boga masalah jeung pamajikan jeung kolot tapi hayang nyaho coba ibadah ente kumaha ieu sapopoe nu ku kula kadeureuh kerek. Puyang kula. Ibadah zahir mah gampang dideleu ki atoge kurang kumaha udeng-udeng jasok dipake jubah sok ngangsar sorban malah lamun keur di pendopo mah 5 make lagi atuh sarua jeung Ki Nurjaya teh leuwih parahnya nama tuh atuh leuwih parah jam kaluar di pendopo dideleu amplopna leutik bebeja ditolol teh mah pan. Kiai Belaraja jeung Cisoka memang sarua kos kari itu. Eueuh masalah ieu bakal carita. Eueuh masalah. Eueuh. Nah. Jadi ente kos kitu tah. Kumaha? Kieu. Ari ibadah zahir mah geus capek kula mah. Ketika Kangjeng nyaritakeun ibadah zahir kula geus dipraktekkeun nu ayangan capek. Begitu kula dibere ilmu ku Kangjeng titah nyieun kebijakan maka ku kula ayeuna terus be diopenan kolbu teh hiji supaya inget bae ka Allah teh henteu suuzon ka batur deuk kumaha bae ge sarua makhluk Allah teu pernah suuzon. Nomor kedua henteu pernah gibah ngomongkeun batur lantaran endek naon make jeung diomongkeun jak kabeh ge horenganan ieu adalah pagawean Allah. Nomor katilu henteu aya hasud, nu mantak teu aya hasud kabeh horeng geus diatur ku Gusti Allah. Panyakit-panyakit nu tatadina nembleh di kolbu kuari geus dipiceunan, kuari tinggal tenang inget bae ka Allah. Geus kuali disederhanakeun ai kaburu tahajud ai teu kaburu henteu tapi kolbu ka Allah bae daripada nu tahajud tapi hatena ka karung. Oh jadi gitulah ibadah teh. Masya Allah lamun Kangjeng Rasul nyaritakeun penghuni surga seperti eta dengan ilmu bijak kolbu jadi bersih dibersihan jadilah penghuni surga. Urang kabeh kan hayang jadi penghuni surga. Amin. Lain amin mikir sia. Mikir. Tuh iya. Masya Allah. Bijakan. Sinaran ke bakalna ilmu urang, sinaran ke bakalna tingkah pola orang, sinaran ke bakalna pagawean urang
lantaran kolbu urangna ulah aya panyakit. Nah dengan ilmu bijak orang bisa membangun diri. Lamun orang geus bisa ngabangun diri sarua jeung Kangjeng. Lamun Kangjeng diisrokeun dimi'rajkeun sakicep. Lamun para aulia Allah diisrokeun jeung dimi'rajkeun sakicep. Atuh lawan bedana jeung urang saruha piceunaan geura kasalahan piceunaan geura penyakit piceunaan akdar reget kolbu bersihan hiji be Allah urang bakal salengkah ke Mekah atuh eta Abdul Karim ti Mekah ka dieu ngan salengkah ari eta Mansurudin ti Mekah ka Banten atuh kan sakicep ai eta ki Khalil ti Mekah balik ke Bangkalan ngan sakicep ya Allah ya Rabbi ku bersihna. Jadi lamun urang carita Isra Mi'raj Kangjeng sering eta teh pilihan Allah jelas tamang geus anu diangkat jadi menko nage malaikat Jibril. Naon menko? Masya Allah Aisyah dia ajak bae tenggati budak. Ya Allah ya Rabbi geus ulah milu balik sia jeung aing. Gusti Allah tuh langsung malaikat Jibril malaikat Mikail. Nah lamun urang bersih atuh urang ge ngabaturna teh jeung malaikat diajak ku malaikat ya Allah ya Rabb. Lamun Syekh Nawawi di Mekah pernah ke Banten teh teu naik kapal teu naik kendaraan geus puguh teh Syekh Nawawi mah teh geus guru urang sarerea Syekh kuno urang kabehan geus jelas tah mah geus dah Syekh Asnawi bae anu belah dieu nu mantak dizarahan teh ya Allah ya Rabb bisa nyiples atuh sarua ki ato ge bisa nyiples ki ato nyiples atuh Haji Spendi nyiples barang kita ngan dikontrakan. Nah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah nah kebijakan teh timbul tidak tauhid lempengkeun heula tauhid urang ka Gusti Allah sakumaha orang bijak kedua Kangjeng Nabi Musa alaihis Kangjeng Nabi Musa dibere nyeri huntu Kangjeng Nabi Musa nyeri langsung takarrub ka Gusti Allah ya Allah ya Rabb ilahi pangeran abdi Gusti Maha Uninga abdi teh ieu teh dipasihan nyeri huntu rasa sagala leungit teu ngeunah dahar teu ngeunah nginum deuk kumaha dakwahna abdi nyangakeun sadaya-daya ka Gusti cek Gusti Allah cokot hasisah fulaniyah cokot jukut anu terus renan gitu ngaranna bebek sanes bebek tempelkeun watu instruksi Gusti Allah kan gampang cokot bebek tempelkeun langsung cep tiis atuh nang Gusti Allah pahar meunang 3 bulan nyeri huntu deui 3 bulan nyeri huntu deui cek Kangjeng Nabi Musa nyaho aing obatna kecil tah majak ya begitu jari huntu langsung cokot deui jukut nu model kamari perintah Allah teh gerus tempelkeun tambah bengkak waduh cekak yang Nabi Musa kok jadi kieu teh ya tambah bengkak deui terus nyieun deui nya tambah gede hampir coplok bebe jadi ka Gusti kok ieu jadi kieu atuh pan kamari ku Gusti dipere resep teh titah make jukut eta ditempelkeun ka dieu cap tiis kok ieu nyeri huntuna eta keneh nu nyerina kok jukut eta keneh ku ditambah nyeri Musa ai maneh nu pertama mah bebeja ka kaula tatageunana ka kaula ai nu kadua kali mah maneh teh teu bebeja deui ka kaula boga tatageunan kana jukut deuk kumaha sia Musa emang nu nyieun mangpaat jeung madara teh jukut
emang nunyian cager teh jukut aing eta mah aing mah sebab doang oh tengah cek Kangjeng oh horeganannya sia teh diangkat jadi nabi sia teh diangkat jadi rasul aing kunaon haju nyalimpang wajar lamun Ki Nurjaya nyalimpang atuh Kangjeng Nabi Musa ge aya tanya limpangna saeutik atuh ngan itu mah haju balik deui na cepet ayeuna mah angel balik deui angel gitulah dengan ilmu bijak maka orang bisa ngabangun diri teangan geraga ilmu bijak supaya bisa ngadeketkeun diri orang ke Allah kadahanan orang bisa Isra Mi'raj cara Kangjeng kadahanan cara para aulia Allah kuari lamun eueuh para aulia Allah anu diangkat derajat model kos kitu ajur Indonesia ajur Jakarta ajur Banten untung Allah masih keneh bisa milih hambana dengan kebijakan tadi aya keneh sigana jelema-jelema anu dipilih ku Gusti Allah sehingga ngajadikeun ketentraman eueuh anu bisa nimbulkeun panyakit kecuali Allah eueuh anu bisa nyageurkeun kecuali Allah Allah teh an-nafi'u wad-darr asy-syafi'u wal mu'afi jeung sajaba-sajabana tinggal kalbu urang na ka Gusti Allah